Ayeuna tepang deui. Tah. Heeh, cek maneh teh kitu. Heeh, alokana teh. Babari. Endakna. Siap. Siap, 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 siap. Siap, siap, siap. Oh, maneh nu ngalaguna? Oh, urang ngalaguna ci. Heeh, heug. Siap? Eh, maka seuri geuningan. Tong seuri atuh. Saha nu seuri? Tuh, urang mah teu seuri. Siap. Ta ayeuna tepang deui. Heeh. Geuningan, rusuh tuh nya. Ieu mah asli, lain rekayasa. Lain rekayasa asli tajong. Tong jauh teuing atuh sia ting. Sing deket di dieu. Heuh, geus mending kana jauh, mending kana jauh, cek aing mending kana jauh. Cicing atuh dengekeun heula. Heuh, aca. Tah ayeuna tepang deui. Heeh. Diantosan di kamari. Heeh. Panangan akang arateul. Heeh. Hayang geura nangkep di. Heeh. 4 tahun akang nganggur. Heeh. Prente main cinta. Heeh. Main cinta teu gairah. Heeh. Sabab akang loba hutang. Heeh. Nu datang aya tiluna. Geus ah, aing embung ah. Sia mah. Embung. Ah, can anggeus. Embung moal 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 moal. Can anggeus lagu. Moal. Sia mah. Moal. Oh, ganti ku sia tuh. Aya ganti we ku aya kitu mah sorangan menyiksa. Ganti sok, ganti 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 sok. Lagu naon di dinya? Urang nu nyanyina heuh. Heeh. Erek erek ek ek kumaha? Erek kumaha cing? Ah. Maneh mungkin ka cai sia nu jogetna heuh. Heuh, cicing di dieu dihareup. Saha na? Si eta di dieu. Heuh, maneh cicing dihareup, maneh cenah cicing dihareup. Laguna potong besi heuh. Tah. Kumaha ieu teh? Heuh, dengekeun, maneh nya ka cai. Sia dihareup, cicing we sia mah heuh. Heeh, heeh. Motong besi ku ragaji ku Kang tong tarik teuing. Abdi mah teu kuat linu. Laun atuh lalaunan. Ngarah teu paur ngadengena. Heeh, gitu. Nah, gitu. Heuh, kumaha ka ditunana teh? Heuh, eta mah rahasia perusahaan. Heeh, atuh ka dituna. Sok cekelan caina bolongan heula caina bisi teu titah nginum bakuna mah. Heeh. Siap nya? Tong ngalieu ka tukang teu kaci. Sok. Pan bisi hayang nginum, bisi haus. Heeh. Siap. Is ulah kamari ge nyekel nu eta eueuh. Siap. Itu celang we lah. Kang tong tarik teuing abdi mah teu kuat linu laun atuh lalaunan teu kuat ngadengena. Ah. Potong besi kuragaji disadana cecekitan, potong besi kuragaji kudu dibanjur ku cai. Hah, kapan ceceketan? Atuh ari kitu mah euy. Kumaha? Batur. Oh, Nyiksa batur. Nyiksa batur keneh bae. Heeh, ek diganti. Ganti laguna. Sok kunaon? Tukang main joget. Hasia, alah. Embung, embung. Maneh? Ganti laguna. Embung. Lagu lagu lagu. Embung, embung. Embung moal, moal, moal. Embung, embung ah. Nah, ibu kembung. Ah, mah jenting. Kajenting ngalagu lah. Mending keneh ngalagu urang mah embung, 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 embung. Sarua. Heuh, kayak kumaha maneh? Kucuran cai kucuran. Kucuran caina empang. Aturan abdi haturan, aturan wilujeng tepang. Aturan haturan, aturan wilujeng tepang. Aturan abdi haturan, aturan wilujeng tepang. Heuh, da itu. Urang kucuran itu. Pintar sih itu mah euy. Dileungitkeun sih itu mah. Maneh mah kitu ah, licik aing. Licik kitu mah. Urang mah ngalagu wae lah. Sok tabeuh kendangna lah urang mah. Tabeuh kendangna. Si Kardun geus berang. Can keneh bae hudang merongkol disimbut sarung belang ngarengkol di lawang enggon. Nah deui lagu teh ngeunaheun ngeunaheunna mah. Ngan hanjakal. Kumaha? Kurang handap. Kurang handap. Kurang handap. Si Kardun geus berang can keneh bae hudang morongkol disimbut sarung belang ngarengkol di lawang enggonnya cek kurang. Bener lagu teh mah benernya bener. Wing teh atuh tukang kendang empaneun. Ngan hanjaka cenah cek tukang kendang kurang handap. Aduh ya. Si Kardun geus berang can keneh bae hudang morongkol disimbut sarung belang ngarengkol di lawang enggon. Aduh eta lagu cenah cek abah ti tukang. Heuh kumaha deui? Saha nu ngalagu cenah si Tisna. Heuh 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 sip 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 heuh. Cenah cenah ngareunaheun tapi kurang handap cenah. Si Kardun geus berang can keneh bae hudang morongkol disimbut sarung belang ngarengkol di lawang enggon. Yo carita deui. Saha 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 eta saha saha nu nyarita? Cek panganten pamaget teh. Mengapa itu lagu? Heeh. Enggak bawah cenah. Ke bawahin lagi. Heeh. Lebih bawah, kurang bawah, kurang bawah, kurang bawah. Nah. Coba lagi. Si Kardun geus berang can keneh bae hudang morongkol disimbut sarung belang ngarengkol di lawang enggon. Duh, cenah tadi teh ngaharewos deui. Aduh eta saha deui atuh? Bapak hajat. Kumaha? Cenah naha cenah eta lagu ngeunaheun ku ngeunaheunna mah. Heuh da urang teh atuh. Ya. Pintar heeh. Ngan hanjaka kurang handap cenah. Si Kardun geus berang can keneh bae hudang morongkol disimbut sarung belang ngarengkol di lawang enggon. Duh, eta harewos deui wae nu jaga tamu. Di mana? Aya Bapak RW ditu jeung Pak Ustad. Di ditu teh. Heeh. Lagu teh ngeunaheun geuning. Heeh. Ngan hanjaka cenah kurang handap. Astagfirullahaladzim. Si Kardun geus berang can keneh bae hudang ngorongkol disimbut sarung belang ngarengkol di lawang enggon. Ari maneh nyiksa geuning. Aya naon? Maneh mah nyiksa dipikir-pikir mah. Yeuh, hudang. Hudang kebener. Ari handap teh handap kumaha? Ari tujuan nu nitah mah lain kudu handap beuki ngagoler. Ngan lamun luhur sora nya handap saeutik sorana rendah. Lain Atuh tadi cek sorangan nyebutkeun kurang handap. Oh, bodoh sia mah. Wah, heueuh salah, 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 heueuh salah, salah, salah. Oh, bales ka dinya tah. Aing. Bales ka dinya. Nyelakakeun. Geus ah, geus ah. Bangor sia eta mah lah. Si eta mah Geus ah ganti deui ah. Ngalagu. Urang teu meuleus teu meuleum urang dibeletukkeun. Ngalagu deui ah. Sok ngalagu. Aya kena lagu lagi. Aya. Oh, saheula atuh nya.